Uhillat lakum bahimatul an'am, dihalalkeun ka aranjeun kabeh bahimatul an'am, ai bahimah mah anu zawatul arba, anu boga suku opat, an'ama tina jenis hewan ingon-ingon nu mantak ditafsiran di dieu teh ibil, bakor, gonam, geus idopat bahimatun kana al an'am teh. Ieu adalah idopat bayaniah, bahimah nyaeta an'am, cek ahli nahu mah kos kitu. Uhillat lakum bahimatul an'am, dihalalkeun ka aranjeun kabeh hewan nu sukuna opat heulanan anu sok dipake ingon-ingon, diantarana onta, diantarana sapi, diantarana embe. Dihalalkeun teh maksudna naon? Dihalalkeun di daharna berarti sabada dipencit. Di mana onta dipencit halal dagingna. Ai kitu mah can dipencit atuh haram, digorogotan ku urang onta. Atau aya tamu onta nama moal dipencit, nyokot bae disempong ku urang saeutik pingpingna atuh haram. Mantak uklan ba'da zibhi, tina jihad di dahar sabada dipencit melalui pepencitan nu diatur ku Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu keneh sapi, kitu keneh embe, make cara pepencitan lu bakal diatur. Illa ma yutla alaikum, kecuali hewan nu bakal dibacakeun ka aranjeun kabeh tahrimuhu, soal paharamanana, soal nu diharamkeunana. Ke dihareup dina ayat hurrimat alaikumul maitah, moal kebel deui bakal dibacakeun ku urang ayat eta teh, nu mana hewan-hewan nu diharamkeun teh. Asal ulah ondangan bae minggu hareup bakal dibacakeun engke atau minggu na deui. Ngan mun kebeneran ondangannya dulur ieu teh atuh moal kabagian. Loba ondanganeun jasa. Hingga di cirian dina kitab nage di dinya tah rajin batur mah nyirian, masalahnya nama lain ti dieu ka dieu ondangan. Insyaallah gitulah ke sing hade ye janji ye cak Gusti Allah, mana nu ku aing dihalalkeun, mana nu ku aing diharamkeun, teu bisa diganggu gugat. Jages anggeus kabeh ge. Al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul islam di. Eueuh nu kaliwat eueuh, hewan mana nu haram, hewan mana anu halal, bubuahan mana nu haram, bubuahan mana anu halal, inuman mana nu halal, inuman mana nu haram. Ieu geus anggeus kabeh, mun can anggeus moal waka dipundut Kangjeng Nabi ku Gusti Allah. Jadi ku dipundut Kangjeng Nabi geus anggeus kabeh, eueuh nu kaliwat saeutik-etik acan. Eueuh datang ka kuari sugan aya anu encan anggeus sehingga kaliwat, eueuh tinggal dikias-kiaskeun bae. Cokot ku urang Al-Qur'anul Karim, cokot hadis. Tidinya ijma, ijma aya kias akurkeun ka ditu, ja'al hukmu yaduru ma'illatihi wujudan wa adama. Hukum bergulir babarengan jeung elatna, wujud jeung adamna. Mata wujidatil ilat wujidal hukmu, wa matan tapatil ilat intapal hukmu. Aya elat akur jeung nu itu, akurkeun atuh hukumna. Oh elatna di nu itu jeung nu ieu teh, oh elat eueuhkeun atuh hukum jababari jasa. Ai eta Muhammadiyah ngeueuhkeun kias tampiling ku aing sia. Ndek ka mana nya nyokot hukumna acak-acakan nu mantek ngaroko segala dihalal diharam-haramkeun teh akibat teu ngaji. Ngaji moal bisa. Ah tapi cenah Ki Uci mah beuki ngaroko, emang kitu ongkoh deui. Lain ku sebab aing osok ngaroko, hukum mah lain nu urang, nu Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala, teu bisa diganggu gugat. Aya elat Ieu ngaharamkeun make alat darurat atuh disengserikeun ku tukang ngaji jamul jawame mah. Sagede mui. Ah, teu bisa ngaji berarti kos kitu mah atuh. Ngaji deui. Ka mana cenah ngajina? Sabodo sia. Ngaji deui loba kiai di Jawa Timur, di Jawa Tengah, di Jawa Barat nu ngaji usul fikih teu meunang sambarangan saharam-haramna. Lamun urusan negara, aturan negara los bisnis tama paling ge. Wajib helm. Oh, dina Quran wa yajibul helmu. Oh. Aturan negara tama sapira anak Soeharto boga pabrik helm. Kamari ieu wajib ti beurang kudu dihurungkeun. Polisi ge polisi geus kekerceman matana isin cak aing. Isinya angan naon ti beurang. Aduh, geus bingung tapi instruksi ti ditu orenganan nyana boga pabrik bolham. Lamun teu dikitukeun atuh moal laku. Eta urusanana politik jeung bisnis geus tama. Nah ieu ge haram menurut negara, polusi dan lain sebagainya. Silakan, tapi lamun menurut agama, oh gigiling atuh ulah batur aing ge gigiling. Gigiling dek ka mana? Ya gigiling bae hareudang lah. Ulah sabarang ngisin-ngisin bae. Aya kitaban geus teu kudu make ijtihad deui, baca di Fawaidul Makiyah. Eta cenah aya dina kitab Nawadir haram. Heuy, eta mah makom tasawuf. Hukum teh aya jang fikih likulli kitu kaumin istilahun. Tiap-tiap kaum ngabogaan istilah. Tiap-tiap ulama ngabogaan istilah, fikih ngabogaan istilah, nahwu ngabogaan istilah, bilagah ngabogaan istilah, tauhid ngabogaan istilah, tafsir ngabogaan istilah, kemudian tasawuf ngabogaan istilah. Ulah sing hade, ulah sadume dina kitab Nawadir haram. Kemudian urang ngaharamkeun keheula istilah ahli saha ieu. Sedangkan jang fatwa mah tetep bae fikih bae fahkum bizahir. Boho atuh teu meunang sambarang. Teu meunang sambarangan nemantak sing hade. Suling haram, tah teh suling teh haram. Haram teh naonna? Haram teh naonna? Haram teh hiji jieun sulingna. Kadua, nomor kadua nyulingna. Adapun eta suling mah henteu nanaon. Suling mah henteu nanaon ja anu diharamkeun teh istimaul mizmar ngadengekeun suling min ma'asil uzni maksiat ceuli. Teu sabaraha sih, teu sabaraha eta kos kitu teh ngadengekeun suling teh teu sabaraha, ngan di akhirat bakal dicician ku timah meunang ngagolotrokeun di neraka sakitu doang. Oh masalah tah nu sok ngadengekeun dangdut, mantak Oma Irama nyada biangan kayak gitu. Jadi engke boga engke pimpinan Soneta grup Roma Irama, pengikutna mari cek Oma Irama. Siapa ini pengikutnya yang suka mendengarkan suling saya? Ayo ke sini. Waktu orang Cikupa loba, orang Pasar Kemis, Cilongok doang. Berangkat. Oma, kemana kita? Ya jahanam lah. Suling nah haram dah suling. Ngadengekeun suling eta haram. Ai kitu mah sulingna aya dicekel di bawah salat atuh teu nanaon. Henteu nanaon, diteundeun urang make udang-udang suling 5 di dieu hiji 2 3 atuh masalah. Jauh soraan da mah atuh. Haram sote sora da ngadengekeun sora suling. Alatul malahi haram lantaran dina Al-Qur'an liyudilla an sabili. Nyasarkeun kana kelurusan agama Allah. Jauh nu keur ngagitar zikir Allah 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 ya. Oh, sugan anu keur kieu naon karang ngaranna nu kieu teh? Hah? Naon karang ngaranna? Nyaraho sia aja osok meureun. Eta bari zikir ya moal aya. Moal aya. Sugan anu make organ tunggal di nu hajat teh. Bari zikir gitu. La ilaha tong teng tong illallah. Bebeneran zikir aja lalagaan tong mogos gitu mah. Haram berarti. Haram teh kos kitu teh alatul malahi teh haram didengekeun ngadengekeun alatul malahi zatiah alatul malahi na ge haram. Haram tanah almatur dina Quran wa may yusadillahu wal hadis teh liudil an sabilillah. Tah eta haram. Tah, baheula mah, baheula mama gentur, mama gentur, mama satibi loceng bage neng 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 diharamkeun kunyana lantaran tasabuh jeung loceng Kristen. Kontreng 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 kontreng. Tak Kristen teh lamun deuk asup ka gereja neng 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 neng. Tah, loceng eta aya di dinya sorana di loceng tasabuh jeung eta haram. Sanajan ditentang ku para ulama, tetep bae nya nama haram teh kos kitu lantaran akur tasabuh jeung eta. Mama gentur mah haram bae geus kos kitu teh, sanajan ulama kabeh nentang ja eueuh locengan tamah kos kitu mah. Aju ka belah dieu nama locengna dipaling ku tukang es keliling keliling keliling. Tah, tungtungna dipertanyakeun, ai eta tukang es make keleneng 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 haram apa henteu? Heueuh oge nya cek nya teh, bisa henteu oge mah, tapi rata mah ngabejaan budak ceurik nong neng nong neng nong neng. Tah, jadi lamun hukum teh sing hade nu aya di ditu mah haram, nu aya di dieu mah jadi henteu. Tuh kan, itu baheula mah suara loceng bae dipermasalahkan ku mama gentur. Sanajan mama gitu Bakri mah, ah, henteu masalah loceng mah, jauh locengan suara ngadu doang di jerona. Coba ge deuleu cak mama Bakri, ieu besi di dieu aya besi make kenong. Tah, di mana disetelkeun jam 12 naik ngena neng neng neng. Tah, eta mah saukur ngabejaan jauh locengan. Loceng anu tong treng tong treng tong treng nu haram ge. Tapi urang keur sakola SD mah baheula apa eta nu baheula mah keur zaman kula mah nang nyokot di gereja mana meureun eta atau di sado meureun, kontreng kontreng kontreng. Ai kuari mah geus make bel tet. Ieu mah keur carita kos kitu suara. Nah, dipermasalahkeun kabelah dieuna alatul lahwi, alatul malai, orkes haram tah mah mutlak tah mah kos kitu mah haram haram. Kuari mah para hawaib jeung para ulama boga boga marawis ngan make gitar, ditentang ku salah seorang pemuda. "Bib, kenapa? Itu kan ada gitar, gitar yang gede yang haram juga, yang kecil mah nggak apa-apa," cak pemuda. "Oh, yang kecil nggak apa-apa ya?" "Kagak apa-apa, kecil kan ini mah." Mentak marawis mah leutik cak jana teu naon. Tolol tolol jasa kunaon jadi karari itu hukuman teh. Ya Allah ya Rabbi, berarti lamun bir sagelas haram, berarti mun saeutik mah teu haram. Pan tolol eta kos kitu. Jadi cek nyana cek kiai teh, cek kiai, ya kalau yang gede gitar Oma Irama itu haram, ini kan kecil, cek kiai. Kunaon jadi karari itunya haram teh? Tak kuari mah suara gamelan eta tiapan haram, suling, tombur, kendang. Kendang teh haram, plak likuk plak likuk plak likuk blug blug, haram haram. Nu mantak baheula adu kekuatan dalil, bedug ge haram sebab sarua jeung kendang. Ih, cek kiai, henteu, bedug mangan sabelah, bedug sabelah. Nu haram ge dua. Talamun di dieu aya, di dieu aya, bedug ge haram kulantaran sabelah tuh henteu. Nu mantak ulah sing ade besi boga bedug, di dieu aya, di dieu aya, haram haram eta sabelah bae geus. Eta henteu bedug ngaranna ge, lain kendang, henteu nanaon tah mah kos kitu mah. Tah, berarti atur rabana ge henteu nanaon, henteu nanaon sebab sabelah. Lamun dua mah pagon haram, belah di aya, belah di aya, haram. Tah, ieu mah henteu nanaon. Mantak baheula Betawian marhaba berjanji make eta kotak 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 duduk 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 di dieu ge osok pan baheula keur zaman Abah Haji Mahali mah henteu nanaon asal ulah make kecerek. Tah, lamun aya kecerekan haram tuh. Jadi hukum teh jelas. Tak kuari mah gitar, organ, kendang gitu dan lain sebagainya direkam, tak diasupkeun ke HP. Nu bogana kiai jeung ustad keur ngaji tong teng tong teng tong teng tong teng. Eta kiai tolol tolol, kiai goblok. Eta HP eta suara panggilna goblok atuh balik eta haram atuh. Jana deuk haramkeun kumaha alatul malahi janyanana ge eta mamawa di dieu hiji, di dieu hiji, diceuli dua. Eta teu karasa pan eta kiai. Komo kiai nu sok ceramah mah eta pan jazz musikna ge di dinya, rock and roll musikna ge, ja hayang ya pede lah. Supaya percaya di gaulnya dan eta eta geus bogo aya urang lembur mah dangdut ya kos gitu. Eta haram, bego. Teu karasa mah di janda dibawa mana eta kiai mana eta baheula mah siwak nu dibawa kuari mah HP. HP tah eta teh teu karasa. Nu mantak haju pelepes elmuna. Kunaon eta? Teu sadar diri, kurang introspeksi, horeng dibabawa alatul malahir rekamanana dibabawa haram. Tah kitulah. Jadi mun nyaritakeun di akhir zaman kuari hararese. Baheula mah hanya loceng ku mama gentur dipermasalahkeun, mama bakring ngahentekeun sepeda eta mah teu aya locengan, temangan suara ngadu hungkul jang kitu ngajelaskeun jam 1 2 dan tidak lain sebagainya. Ya akhirnya oh masalah tah oh masalah kabelah di nama alatul malahi direkam, direkam alatul malahi dangdut di kaset haram. Kiai rame-rame haram teh ngadengekeun kaset dangdutan, kaset musik haram. Geus sepakat teh baheula haram ngadengekeun musik rekaman haram. Kuari aya di HP kiai nu ngaharamkeun. Dek ngomong naon cek nya ya haram-haram leutik lah. Oh sabodo sia tuh leutik. Sebab HP na ge cenah cek leutik kecuali HP nu gede. Kumaha sia bae atuh. Dek ka mana lompatna coba. Masya Allah, nu mantak elmuna pelepes. Teu karasa dirusak kepercayaan anak ku nyana sorangan sebab nyana nak teu karasa. Kos nyana ngaharamkeun kredit, nyana nak boga showroom. Boga showroom nyanana atau anak nyana boga showroom dek kumaha coba ya kredit cek teh emang emang tepati bagus sih cek cuman ya emang butuh lah, oh misalnya itu kudu jelas aja gitu ngomongnya tadi rusak ku nyana kene atuh ayahna bae tapa kreditan ustad kiai santri tapa aing mah teu hayang saeutik-eutik aja. Aya televisi tapa tina televisi sanajan aya mangfaatna loba madarat teu hayang aing mah lebih cinta ka Gusti Allah dibanding jeung karamean-karamean. Cenah cak batur ortodok leg-leg Gusia kemodernan. Los datang ka mana sia? Usum HP teu hayang aing mah. Cenah butuh, butuh tinggal butuh aing mah. Mung sebab madaratna loba jasa dan lain sebagainya teu hayang we. Kakarak elmuna. Oh cak Allah berarti sia berat ka aing, lain berat ka BlackBerry berarti sia. Itu kuat teu kapercaya ge dirina nu ngarusak na elmuna mah gede. Tah eta teu karasa ku urang. Makin waro diri urang, makin tinggi kepercayaan urang jeung keyakinan urang ka Gusti Allah, sinar bakal kaciri. Tinggal kitu bae eta. Dia lain teu bararisa Fathul Muin, Fathul Wahab, segala bugiah jeung ikna teh kadang di luar kepala, tapi jelema teu percaya sama sekali, kepercayaanna dirusak ku dirina sorangan akibat kaharaman paharamanana ku nyana teu digubris. Aufu bil uqud, sok tohonan janji-janji Allah ka anjeun, anjeun ka Gusti Allah, anjeun papada anjeun. Asal urang bisa nohonan janji bakal nikmat geura ibadah. Urang nu mantak teu ngeunaheun ge salat ieu mata urang, ceuli urang, sungut urang, hate urang. Berat ka dunia dibanding berat ka Gusti Allah. Mantak aya carana, kumaha carana? Introspeksi ya. Ti mimiti riana, ujub da takaburna. Babari tah nu kos kitu malah duh hese, lain babari ku kumaha hartina bisa-bisa tapi hubud dunia mah luar biasa hese. Hubur riasa hayang jadi pamimpin bae. Lamun diondang teu titah jadi pamimpin bae ngariung haju ngajang hilek bae. Ngajang hilek sial aing diondang teu titah mimpin aing tolol jasa. Teu hayang-hayang deui aing okos kitu. Pan pang kiaina teh aing cak hate tah mah teu ngomong cak hate. Ya kiaian aing jeung nyana mah kolotan aing jeung nyana mah heulaan aing ngadahar uyahna ge. Atuh los leg-leg Gusti uyah. Tah hayang kos kitu teh hayang hayang imah dijadikeun wae imah teu hayang hubur riasah ngaranna. Ieu lah gangguan batin. Ulah dipake kahayang ku maprakna bae, ah datang kariungan titah jadi pamimpin. Ayo, ah henteu atuh ngamakmum jadi bebas hate teh nikmat. Nu penting mah ka Allah bae tah kudu kos kitu kakarak nikmat. Ieu mah henteu. Henteu ieu mah. Bebeja ka eta ka naon karang-karangna penata acara. Saya mimpin hadiah Kiai anu robah. Aduh, masya Allah bingungnya eta teh penata acara ji geus di ditu. Eh ulah kolot nang kolot. Nu kolot nu kos kitu mah. Kubur riasah. Di dunia mah mungkin diagungkeun lantaran pamenta, tapi cak Allah eueuh nanaonan oreng. Uhillat lakum bahimatul an'am. Dihalalkeun ka aranjeun kabeh hewan ingon-ingon. Engke nu bakal dicaritakeun mana nu haram mana nu halal. Ieu mah di antarana onta jeung nu sarupa jeung onta, sapi jeung nu sarupa jeung sapi, kebo mah pan eueuh teu dicaritakeun dina Quran, teu dicaritakeun dina hadis, teu dicaritakeun. Jamus ngaranna teh dikiaskeun munding ge kana bakor dina pada elatna loba akurna sapi, munding jeung sapi teh. Kemudian gonam dari berbagai jenis embe, baik embe gembel, embe Jawa, kadituna segala uncal da jenis embe-embe keneh teh nu kararitu teh. Nah ieu dihalalkeun tina arah didaharna sabada dipencit melalui pepencitan syara. Kecuali hewan anu bakal dibacakeun ka aranjeun kabeh dina ayat hurrimat alaikumul maitatu. Nah, engke aya nu diharamkeun. Fal istisa munqati'un cek ahli nahu istisana munqati panjang mun dibacakeun mun dibahas wa yajuzu yakuna muttasilan geus wa tahrim lima arada minal maut wa nahwihi diharamkeun karena aya sesuatu anu datang anyar boh paeh teh tanpa dipencit atau tiga jebur teh atau ditembak teh tanpa melalui persyaratan atau ieu dipencit nama nganjang saha. Nah ieu aya elat-elat anu datang anyar nu mantak jadi haram. Goero muhilis sayri salian nu ngahalalkeun kabeh kana buburon wa antum hurum bari anjeun teh dalam kaayaan keur ihram. Tak ieu soed soed yakni buburon-buburon nu di luar jelema nu keur ihram mah halal tapi keur ihram mah jadi haram. Innallaha yahkumu ma yurid. Sanyana Allah eta ngahukuman kana sakumaha kersaning Gusti Allah. Dunia menang nyieun Allah, hewan eusina menang nyieun Allah. Atuh ku Allah dijelaskeun nu ieu halal, nu ieu haram. Atuh kumaha Gusti Allah kersana Gusti Allah. Urang mah tinggal nuturkeun aturan-aturan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aya ge baheula di zaman Syekh Kholil Bangkalan. Ki Kholil Bangkalan teh waliun min auliyaillah. Can lila Ki Kholil Bangkalan mah itu tahap jeung Syekh Nawawi lantaran ngaguruna ka ditu ka Ki Ahmad Khatib Sambas keneh torekat ngan langsungnya. Balik ka dieu loba kaistimewaanna, di antara kaistimewaanana nyana mah hobina ngaji tafsir santri ratusan. Eta nu endek ngaji sorop mawa sorop, nu endek ngaji alpiah mawa alpiah, nu endek ngaji Johar Maknun mawa Johar Maknun. Tapi nyana ngajina tafsir bae, kudu ngaji sorop kadengena sorop, kudu ngaji nahu kadengena nahu, kudu ngaji Fathul Muin non fikih kadengena fikih, kudu ngaji tafsir kadengena eta teh nu diajina tafsir tapi kadengena beda-beda. Ai urang mah lain nu diajina tafsir tapi kadengena aya nu nundutan, aya nu cengat, aya nu dula deuleu bae SMS macem-macem sarua kitu nu macem-macem. Tah ieu Ki Kholil Bangkalan teh kos kitu. Ditangtangan bae teh ku jawara teh, waktu jawara jawara naon kitu ngaranna Madura teh celurit pan. Tapi eta Ki Kholil mah tenang-tenang bae. Tenang, ahli ikhlas mah kalem bae, boga permasalahanna kumaha Allah bae. Ditangtangan gelut. Bahkan dirogahala dan lain sebagainya, kalem bae. Ah, atuh ja paeh mah undang Gusti Allah lain ku jelema. Ah cenah kudu paeh dicelurit, oh masalah cek Ki Khalil teh. Eta Ki Khalil teh kos kitu istimewana. Muridna loba nu teu ngararaji 10 tahun di dinya tapi balik di Ciduhan bisa ngaji. Masya Allah. Meureun tilok ngadahar jengkol ciduhna. Ki Khalil mah. Aya ta Ki Sobari, Ki Sobari Cilimus teh di ditu kapan 15 tahun. Pan sepuh Mama Khalil mah sepuh, yuswana teh 90 tahun. Sepuh. Pupus tak zamanan Ki Hasyim Asy'ari teh. Mentak aya dongeng na istri Ki Hasyim Asy'ari teh kapan mawak Wahid Hasyim bapana Gus Dur dibabawa kadinya Ki Itako ngaranna teh ta ki istrina Ki Hasyim Asy'ari. Assalamualaikum. Hujan mangkani hujan gede, hujan berbergan datang kadinya make daun gitu. Siapa ini? Saya istrinya Ki Hasyim Asy'ari. Oh, pergi kamu, pergi, pergi jangan di sini. Kaget, biasa ada tilok itu, ai kadinya ieu mah diusir. Pergi. Atuh saya kehujanan, biarin kehujanan juga. Cerik nyana balik ka ditu. Pamajikan Ki Hasyim Asy'ari. Balik datang ka imah cerik kunaon diusir sama Ki Khalil. Ah, bukan seusir-usirnya cek Ki Hasyim, pasti ini ada sesuatu. Pasti ada sesuatu. Geus bae. Teh kabelah dia nya ditafakuran, ditafakuran bener bae. Begitu Ki Wahid Hasyim jadi menteri di Jakarta dek ka Bandung hujan gede anu luar biasa. Mobilna teu dikendalikan, teu terkendali, set nabrak kontainer harita maot. Berarti maotna dalam keadaan huhujanan. Tahu lah keur dibawa ka Ki Khalil na teh hujan gede. Teh teh geus aya nu nafsiran harita kiai di Madura jeung di Surabaya pasti Ki Wahid Hasyim ieu maotna pasti ke kahujanan kajen ku kumaha ge. Tepat jasa. Begitu boga anak Gus Dur manehanana tadi antarana Gus Dur keur leutik keneh Ki Wahidna ieu tabrakan hujan gede luar biasa. Tak eta teh geus kadeuleu ieu orok teh kena kahujanan sebab engke ieu maot ge bakal huhujanan bener bae. Aya deui jelema hayang nyoba jasa ka Ki Khalil dengan susah biasa ieu. Salakina jeung pamajikan ngomong bae urang cinta jasa cenah ka Ki Khalil sok ngadengekeun urang datang heueuh cenah pamajikan urang ka ditu yuk ka ditu teh cenah cek mawa naon urang mangan bogana ganyong-ganyongna kajen lah urang boga ganyong ge saeutik deui ganyong ge ngan saukur aya beureunan 5 siki mah dibawa dipuntel-puntel eta dipapag ku Ki Khalil dipapag, oi saya nunggu dari tadi cek teh alhamdulillah itu bawa apa itu bawa ganyong ini kesukaan saya cek Ki Khalil teh aju gegeran ka santrina kulub ye mun cak bahasa urang mah kulub gorotok gotok gotok di hadiran kunyana kene di dahar eta ganyong 5 beak kabeh. Cak nyana teh berarti kiai urang teh resepeun ka ganyong ye. Cak nyana geus oh, senang hate balik beta nu susah teh kayak urang minggu hareup mah atawa 2 minggu ka 2 minggu deui urang nyaba deui ka ditu mawa ganyong lah cak nyana nu loba. Bener ganyong nu nyana geus beak, ganyong nu tatangga dipaling ku nyana. Hayang ka alam ku kiai burung, ganyong lain peuting-peuting dicokelan dibawa ka karung. Barang datang, assalamualaikum, Ki Khalil ngusir, pergi kamu. Ini saya bawa ganyong, ganyong tinggal ganyong ya kenal. Pergi, oh diusir eta. Si jelema duaan teh diusir, ceri katungan ganyong mah diteuneun deui di dinya tah buat kiai cenah ganyong kesukaan kiai. Suka juga bukan dapet nyolong ya kenal. Kanyahoan ku kiai nang maling. Masya Allah eta Ki Khalil. Karena mantak harita teh aya jawara lantaran di ditu mah loba orai jeung loba kalajengking. Jadi jawara teh ceramah, saudara-saudara sekalian, saking banyaknya ular maka ular itu pemberian dari Allah halal. Udah ular pokoknya ambil goreng enak dan itu kelabang kalajengking juga enak ternyata. Jawara teh fatwa halal. Cek Ki Khalil teh si itu budak sedang halal-halal orai. Sebab ular itu sama dengan dan kan sok bisa itu belut. Apa bedanya belut dengan ular? Sama. Ternyata masih enakan ular, halal. Bebeja kabeh masyarakat ka Ki Khalil. Cek Ki Khalil teh jahat. Haram orai mah atuh. Orai kalajengking haram. Atuh ulah kiai cenah kudu ceramah. Ya atuh kula mah teu ceramah ge geus ceramah bae di pengajian, di muludan. Emang orai mah atuh halal eh haram cek kiai teh. Pas aya raramean di kecamatan, diundang Ki Holil teh, diundang di Jawara. Jawara ceramah, uler halal. Kala halal. Kuari bagian Ki Holil. Cek Ki Holil teh bagi dua aja dah. Yang haramin ikut sama saya, yang halalin ikut sama Jawara. Ya, eta hebat ngahukuman teh kos kitu. Luar biasa Ki Holil. Cuman enggak lama lagi akan ketahuan halal dan haramnya, ya. Enggak lama lagi akan ketahuan. Udah, sekarang begini aja, kita yang haram tetap haram, ke sebelah sini ikutnya sama saya, yang halal ikut sama Jawara. Enggak lama lagi akan ketahuan halal dan haramnya. Oh ya, bener bae, 2 poe Jawarana disantok orai. Waktu ke dokter, Jawara nu hiji deui kena kalah. Babaturan teh tuh ka dokter terus teu cager-cagur. Oh ka dieu dibongkar ka dieu teu cager, teu cager, teu cager. Cek sebagian cenah ieu mah kudu dibawa ka Ki Holil. Wah tuh nggak mau cek Jawara. Itu kan musuh saya cek. Ya musuh tinggal musuh ini mah nggak ada lagi kecuali jampe kiai. Alah bohong. Bohong. Terus geus seseleh nyana geus di Badura, di Surabaya. Ya kalau barang halal mah biasanya nggak ngerusak cek Ki Holil teh. Barang halal mah nggak ngerusak, ini mah barang haram ngerusak. Jadi haram mah nanti juga akan ngerusak. Apapun yang diharamkan oleh Allah pasti itu nanti akan menjadi kerusakan. Akhirnya LHDet Jawara dibawa digotong ka imah Ki Holil. Kenapa ini Jawara? Sentok uler. Ulernya haram apa halal sih? Ya nggak tahu ya. Kiai bisaan bae deui. Kalau kamu masih menghalalkan nggak sembuh, tapi kalau kamu udah mengharamkan sembuh. Itu cuma segitu doang. Haram sembuh sekarang juga. Bener kiai? Benar. Udah saya haramkan atau itu ular. Bukan sumulut, tekad hati. Ya. Ya udah, tobat dulu, tobat ditungtun ku Ki Holil, tobat, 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 beneran istighfar, istighfar. Sok, sekarang nyatakan. Saya menyatakan bahwa ular itu adalah haram. Eta ku Ki Holil dikieukeun doang tah. Beres, beres, beres jampena, jampena tah jampena, beres, beres, beres. Puh, pulang. Cager. Cager tah eta Ki Holil teh kos kitu, masyaallah mata ku urang di jarahan teh lain lalawora. Eta nu ngadenge bae nu ngadenge tah harita nu ngadenge aya deui masyarakat digegel orai dijampe beres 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 cager cager tah asal aya deui beres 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 cager mata kieu mah amun di lembur urang aya tah nu digegel orang sok urang beres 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 melendung bisa sana. Itu mah karomah beda deui karomah mah tuh Masya Allah. Nah iyalah nu diharamkeun cek Ki Holil sudah ada disnya. Hewan yang halal yang mana, hewan yang haram yang mana, itu sudah ada di dalam Al-Quranul Karim. Jangan sembarangan, yang halal diharamkan, yang haram dihalalkan. Itu sudah kehendak Allah. Innallaha yahkumu ma yurid. Masih loba keneh dongeng Ki Holil. Jawara nu hiji deui, jawara nu hiji deui ngamuk nang tangan Ki Holil. Lantaran eleh jawara nu tadina loba pengikutna kuari eleh ka Ki Holil teh. Hatta eueuh pengikutna jawara, tah jawara mah pan eueuh pengikutnya marah nya mah. Akhirna akhirna kabeneran Ki Holil mah biasa, biasa jeung pemerintahan teh waktu diondang hadir biasa. Oh masalahnya nama masa hirupna sebab pemerintahanna harita mah pan pemerintahan jujur. Adil teh kabelah dina makomo sebab di zaman Belanda pan harita jadi milu menegakkan agama di penjara segala Ki Holil di penjara di zaman Belanda. Ieu mah panjang cerita namun mimiti mah ieu mah eta bae ditangtangan nyana keur hadir jeung para pemerintah lain keur hadir nyieun pemerintah nyieun hiji riungan gede Jawara geus daratang tokoh masyarakat pemerintah geus daratang. Tinggal Ki Holil angel. Eta menca-menca jawara. Ya nungguan saha deui? Nungguan kiai nu deuk maca hadiah. Nah, kiai saha? Mama Ki Holil. Emang euweuh nu bisa? Sapira hadiah kudu nungguan jana. Kiai nu sejen atuh aing mah aing ge bisa sapira hadiah. Lain kitu. Ieu mah tupangnya nama ahli na. Teu bisa. Lanjutkeun. Lanjutkeun, ulah kudu nungguan jelema hiji. Urang ieu jam geus sabaraha ieu? Teter waktu. Ulah gara-gara nungguan jelema hiji, ayo urang kaberangan. Lanjut, tanggung jawab kula sapira Holil. Bahar jasa geus lain kiai sapira Holil. Kiai Holil teu kebal keur nyono ribut, dirinya datang naik kuda pan Kiai Holil. Teng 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 teng. Ini ya kiainya yang membuat gersak kita. Ini ngelama-lamain waktu. Goblok ini kiai. Kiai biasa we, Kiai Holil mah datang turun. Barang turun tina kuda, sukuna dikana taneuhkeun, taneuh oyag, bleng. Oyag taneuh. Barang nyana ngalengkah deui, bleng. Cek jawara, kok ini goyang begini ya? Goyang karasa ku jawara, ieu dunia goyang. Ayo kudu sejen mah henteu. Cek cenah itu kikieuan si jawara. Kiai kiai jangan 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 ngelengkah, jangan melangkah. Emang kenapa? Goyang dunia. Kiai tuh biasa bae goyang asal kiai ngalengkah, dunia goyang miringnya na kikieuan nya na kikieuan nya. Geus kieu bae nya nyeklan ka tiang sagala ditonton ku kabehan. Emang ada apa, ada apa? Dunia goyang. Kiai Holil seuri bae. Atuh Kiai Holil datang ka diuk, jana langsung sasalaman hampura cek nyana teh maafin saya. Kiai udah nggak usah jalan-jalan cek nyana, dunia goyang ini. Lain sambarangan kiai Kiai Holil teh. Mantap dijugjug di mana-mana di jarahan teh. Tah eta kos kitu goyang dunia tak ka jelema nu nang tangannya. Masya Allah. Masya Allah Ki Khalil Bangkalan lain bantrak bantrak. Masih loba cerita-cerita Ki Khalil ke insya Allah. Nah ieu mah keur carita tadi orai kalajengking nu dihalal-halalkeun. Ternyata ku Ki Khalil mah dianggap biasa bae sebab eta mah hawa nafsu ujung-ujungna mah eta dijampe ku nyana beres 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 diusap beres beres beres. Datang enggak nu ngadenge harita urang mah ulah tuturuti beres beres cager eta ku ngadengena doang ngadenge jampena aja kiai baheula beres-beresan jak nyana teh tatangga digegel orai beres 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 cager. Masya Allah, Masya Allah, iyalah innallaha yahkumu ma yurid ya ayyuhalladzina amanu wallahu a'lam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وفي الحديث lan iku tetep dalam hadis anin nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ta'ala wailul lilladzi yatakallamul kalimata minal kidzi utawi karusakan utawi wel utawi neraka wel jurang ing dalam neraka sarua iku tetep kadue kang rarasan ya ladzi ing kalimah saking goroh liudhika derepon yen ta andadaaken gumuyu ya ladzi al anasa ing manusia wailun lahu wailun lahu utawi wail iku tetep kadue ladzi utawi wail iku tetep kadue ladzi intaha wis tutug ya kaul nabi atawa hadis. Nas'alullah min fadlihi maka jaluk ingsun sadaya ing Allah saking fadl Allah ayah fadlana ing tangarak saya Allah na ingsun sadaya minal wuqi saking tuniba bima yusqitu bima yasqutu ing dalam barang kang bendu sapa Rabbuna pangeran ingsun sadaya min gibatin nyatana saking giba aw namimatin atawa adu domba aw buhtanin atawa goro fasin atawa ala innahu sami'un mujibun ing satune Allah iku kang maha ngarungu tur kang maha nyubadani. Walhamdulillahi rabbil alamin lan utai jenis puji iku tetep kada Allah kang mangeranan alam kabeh. Kurang nyaritakeun masalah fitnah lisan terakhir dina hadis nu dicaritakeun ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya bahasa kieu saur Kangjeng, wailun ari karusakan, wailun ari jurang nu aya di neraka. Masya Allah. Lilladzi yatakallamul kalimata, pikeun jelema anu sok ngomong hiji omongan, minal kidzi, tina bohong, omongan dikaluarkeun bohong, liyudhikan nas, supaya manusia sareuri timbul tina bohong. Model kitu ya, naon gitu ngaranna, nu sok aya di net, di kota teh naon ngaranna, pelawak di antarana sakarah tatangga siang meureun tah mah. Tak ieu ngalawak bohong supaya nyieun seuri jelema. Nah, ieu Ku Gusti aku Kangjeng Nabi diberi bahasa wailun, nu mantak wailun lahu, wailun lahu. Wail wail teh lamun dina surat Wailul lil mutaffifin, wailul lil mutaffifin alladzina. Ta ieu wailun teh, wailun tafsiranana syiddatu azabin, pohara siksa. Cek sakawal mah wailun teh wadin fi jahannam, jurang nu aya di neraka jahannam. Lau ju'ilatil jibal fid dunya, lamun dijadikeun gunung-gunung nu aya di dunya kajero eta jurang, lazabat, hancur luluh gunung-gunung nu aya di dunia, Gunung Karang, Gunung Santri, Gunung Uhud, gunung kabeh gunung ditenen di jurang eta leket ajur ku panas-panasna eta jurang. Jang saha eta? Jang jelema ngomong ngabohong supaya seuri manusia, ngabohong supaya jadi disengseurikeun. Masya Allah. Atawa di itu mah wailul lil mutaffifin alladzina idza iktalu. Nah, jang jelema-jelema nu ngurangan timbangan, ngurangan takeran, ngurangan meteran, ieu bakalna diasupkeun ka jurang nu aya di neraka. Nu lamun gunung diasupkeun ka dinya ajur jang jelema eta. Masya Allah, nu mentak ieu wailun lahu, wailun lahu, intaha. Mentak sing hade urang ngomong ulah datang ka bohong. Fanas'alullaha min fadlih, urang nyuhunkeun ka Gusti Allah tidak fadl Allah, ayahfazana minal wuqu'i, supaya Gusti Allah ngaraksa ka urang sadaya tina ngalaksanakeun bohong. Naudzubillah min dzalik bima yasqutu rabbuna, dina ucapan anu ngajadikeun bendu pangeran urang nyaeta min gibatin, ngupat, ngomongkeun batur. Mudah-mudahan urang kabehan dijaga tina ngupat. Aw namimatin, mudah-mudahan urang dijaga tina ngadu domba. Aw buhtanin, mudah-mudahan urang dijaga tina bohong. Aw fahsyin, mudah-mudahan urang dijaga tina omongan goreng, supaya urang disalametkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala di dunya wal akhirah, lantaran Gusti Allah teh sami'un mujib, maha ngarungu tur maha nyubadanan. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وبارك وسلم. ورضي الله تعالى عن ساداتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين. آمين يا الله يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله متشبها علينا فنتبع الهوى. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. صل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين. الحمد لله.